Wa mimma sareng eta tetep tina sawarehna perkara yajibu anu wajib naon i'tiqaduhu nekadkeuna itu ma aidon kalawan deui anna qarnahu ari yen saestuna zamana Kangjeng Nabi afdalul quruni eta pangsae-saena zaman summal qarnu tuluy zaman allazi anu qarnu ba'dahu anu tetep dina sabadana qarnun nabi summal qarnu tuluy zaman allazi anu qarnu anu tetep ba'dahu dina sabadana itu allazi ba'dahu. Wayang bagi sareng peryogi lisaksi pikeun hiji jalma naon ayyarifa yen nganyahokeun itu sahos auladahu ka pirang-pirang putrana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahum sareng ari itu aulad ala sahihi netepan kana kaul anu sahih.